Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas sami'ul alim. Alhamdulillahil wahidil qahhar al-azizil ghaffar. Wa sholli ala nuril anwar wa sirril asrar wa dhuriyatil aghyar wa miftahi babil yasar. Sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhtar wa alihil athhar wa ashabihil ahyar adada ni'amillahi wa ifdhalih. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad aflaha man tazakka wa dzakara isma rabbih fasalla. Sadaqallahul azim. Wallahu a'lam bimuradihi. Pengatur waktu penata acara Gusin Kuring Diki Hormat, wabil khusus Sahibul Fadilah, keluarga besar Al-Maghfurlah, Rahmat di dia sahaja apa Al-Maghfurlah apa di dia bisa Kiai Haji Usman Baihaqi, mugia sing jantan dengan ahli syurga Allah. Bil khusus keluarga besar Pondok Pesantren Tanjung Salam, keluarga besar Qori anu tiasa ngabijilkeun para qori-qori handal termasuk qori'ah. Alhamdulillah bil khusus tersana Haji Salman Iskandar mesti ganti ngaranna Bin Salman Amrillah Salman Iskandar di Banten diganti lagi hari itu Kuring ngawisudana hari itu. Jadi asa Bu sareng Ki Salman sabab asal bulan Mulut Rajab Banten, Tangerang, Jombang, Surade di Kubek kuduaan. Bahkan sempat pernah terjadi patuker kardus tangga kori kardusna hiji mau balik tilu kunaon balik eta aing menang hiji. Telepon Salman di mana? Di tol bah, abah di mana? Tol. Pariksa tak kardus barat di panitia tilu. Abah barat hiji. Berarti bagja abdi bah, lain bagja gitu nak kardus sok ditulisan. Karena kardus mau balik apa kori dibaca barunan mau balik Salman nu aing. Alhamdulillah tadi pulang tuh. Mana Salman kita berkat aing beak kumana. Kita digantian kupoi aja nasi. Subhanallah, hebat. Widai ngibarkan bendera Indonesia lewat qori. Alhamdulillah. Kadang-kadang bisa secara adil, kadang-kadang itu juara olahraga mah nomor hadiah kita bisa miliaran. Benar tuh? Pas qori mah kadang-kadang baliknya sorangan. Ngepeng naik Gojek. Pelecehannya sama benar. Tapi insya Allah kuseurna para qori, para tahfidz, para hafidh-hafidhah nu masih kena aya di urang, yakin Indonesia bakal berkah terus. Amin ya Allah ya Rabbal. Apalagi ini penerus-penerusnya para santri-santri Tanjung Salam. Inilah benteng
bahwa Indonesia tidak akan hancur sekaligus karena masih ada bentengnya para qari. Alhamdulillah. Doakan keluarga besar almarhum pun Bapak Didier sadayana sing disaroleh. Mudah-mudahan sing tampi barokah ilmuna, turunan-turunan al-maghfurlah Didier sing disaroleh, sing balaleung harku ilmu, sing jadi ahli qari ahli ibadah, sehingga pahala-pahala ngalir terus ke almarhum. Alhamdulillah. Sekaligus ya teh panginten memperingati Isra Mi'raj Nabi, menyambut Ramadan, berarti lain Rajaban ya mah. Jabrahdon. Rajaban di bulan Ruwah barisa kedeng di Ramadan gitu. Supaya kabahas berkah nabeunang gitu. Sababaraha dinten deui panginten urang teh ka Ramadannya 11 dinten deui nya. Insyaallah 11 hari lagi kita akan masuk bulan Ramadan, yaitu bulan premium. Bulannya pre makan dan minum. Juga Ramadan disebut bulan pertalit. Perut terasa melilit. Meskipun di bulan Ramadan premium, pre makan dan minum, pertalit, perut terasa melilit, insya Allah di bulan Ramadan nanti kita tidak melupakan solar. Apa solar? Solat tetap lancar. Di bulan premium, pre makan dan minum, pertalit, perut terasa melilit, solar, solat tetap lancar. Insya Allah di bulan itu kita mampu meningkatkan kualitasnya menjadi pertamax. Dan pertamax, pertaubatan yang maksimal. Di bulan premium, pre makan dan minum, pertalit, perut terasa melilit, solar, solat tetap lancar, pertamax, pertobatan yang maksimal. Di akhir Ramadan insya Allah kita akan mendapatkan bensin. Naon bensin? Benar, surga itu indah. Amin. Astagfirullah. Di bibita surga ay. Amit-amit orang dia. Amin. Tadi telat. Mimi miluan ay. Anak buah lurah ya. Mana lurah saya? Pak lurah ya, alhamdulillah. Mudah-mudahan dipanjangkan umur saudara. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wabil khusus para alimul ulama, para kiai, para asatid, guru-guru kita yang sama nabati di haflah mubarakah. Bil khusus qari internasional Qatar. Baru seminggu kemarin, Adlan alhamdulillah barusan udah tampil yang barusan ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan semakin berkah ilmunya, panjang umurnya, amin. Hayang ibu gaduh murang kali itu hayang teh. Ngaos Quran apal sehat, qiraatna mantap hoyong teh. Di pasantren kan teh. Mimpi siang. Yang boga budak bisa ngaji di pasantren kan henteu. Dididik ku inung bapana henteu. Saru aja melak lamun. Kenaon aja melak lamun dina naon dina sugan. Buahna nya mudah-mudahan. Dipupuk make meureun. Hasilna barangkali dikahulu botak renang moal hasil. Pasantrenkeun heh mumun tati nunung heh. Bah ya pasantrenkeun budak. Tong jauh-jauh di aya. Alhamdulillah. Ikhtiaran teh cukup ngandalkeun Rabbi habli minas sholihin. Kudu aya ikhtiar tindung ti bapana, sabab Allah teh cukup nitah ngadoa ka hambana, tapi sekaligus Allah nitah ikhtiar. Sok ikhtiaran dididikna ku saku ahli-ahli Quran. Aya di pasantren dieu. Alhamdulillah. Doakeun para alimul ulama, para kiai, para asatid sing diparanjangkeun yuswana. Jadi tambih-tambih sehat walafiat, tambih-tambih barokah ilmuna, tambih-tambih belik rizkina, tambih-tambih istrina. Tegudu riwe antara ya dan tidak. Ya, amin, tidak, ngegedong. Naon susah nah. Itu nini cara ngaprek amin terjadi kunaon eta nini. Asa ngagok-ngagok. Dia lelaki setuju? Setuju.
Ya awewe setuju? Pasti kan jelas. Dan doa nu terakhir ulah warga daripada kuing turun ceramah dicekek ini. Penting para ulama, para kiai, para asatid panjang umur, sehat walafiat, berkah ilmuna, berkah rizkina, dipaparinan turunan anu saleh soleha, anu mampu teruskan perjuangan amin ya Allah ya Rabbal. Aparatur pemerintah setempat baik sipil TNI Polri Kersana Palurah beserta jajaran anu sami kusungkur yang dihormat. Alhamdulillah di masa pandemi ieu ya teh sakieu teh ondang-ondangnya Kang Repinya ieu nu hadir membludak alhamdulillah komola menyebarkan undangan ke mana-mana. Ya tadi nanti apa masih menghargai undang-undang pandemi kita si corona di mak di situ nyawa pandemi si corona si goblok corona iya tadi nggak berapa itu kasar ya gara-gara si corona datang kita nu dagang riwe nu usaha riwe ketika kiai milu riwe atau 2 bulan aing nganggur ngebatalkeun panitia community lahir kasih corona 2020 awal Raja Berwah kabeh parat batal ya biasana menelepon ka kuring Assalamualaikum Kang Haji Manawi tah lamun Manawi berarti daftar tahun kamari mah lain punten kunaon kitu Kang pan wagi ayeuna acara punten teu janten teu diwidian coret batal isukna kring nah Manawi apapun tadi kring deui punten teu jadi nya Kang muhun geus tong loba omong coret dipusing nyoretan buku ya beuh nu ngagaji huleng di imah santri keur mejahna loba eta santri kuburing kita balik santri balik da corona ya nama mung balik itu parabeun aing eta teh coba kolot na karoret di ditu mah ai di dia atuh di dia mimitina itu salalada kadang-kadang kiai na beuki ngarokok kiai na teh ahli hisab kalau santri nanti mikir-mikir dia teu boga duit biar henteu hayang ngarokok unggal isuk meleuman curug eta kiai untung sakti dia ini kayak nyengir kalau mikir budakna didedet-dedet ka kiai mere henteu literatur yang umum daek bro-broan pendidikan umum mah kursus komputer mah 300.000 mah bayar mah bahasa Inggris mah 200.000 bayar mah jeung pakai di majelis taklim enak infak udunan jang bayar listrik sabaraha infakna cek kiai yang sabulan 50.000 bejakeun ka kiai engke bisa kaliguskeun satahun nepi ka henteu parah tapi karawang mah kiai karuru began kasedotan ikhlas sekali nang ngontrol ka imah kiai kalau nah kiai bener teu ngaji di dia bayaran nya yang naon kiai pan listrik kudu dibayar setrumna KPLN keun kuring mah tong dibayar ikhlas bar ilmu ka barudak atuh bantuan-bantuan yang nyaangan listrikna bayar udunan santri tah oh ai jelas ai kitu mah penjelasanna sabaraha kiai nya sabulan batur mah 50.000 dikuring mah 30.000 wae udunan sok jang bayar listrik kecil sakitu mah dibayar sakaligus ayeuna ame jongjon teu mikirkeun bayaran ngaji barudak tah sing ridho kiai bayaran ngaji barudak abdi tah 60.000 2 tahunan goblok aku kiai ngajengkang pingsan heula 60.000 itu 2 tahunan sabajang merkosa yang bayar aya peleuwih mah kiai yang jajanna kudu dipikirkeun sekali na kiai kudu ngadapkahan anak pamajikan kudu liar ka mana-mana usaha santri loba ditinggalkeun disalahkeun deui wae ai cicing wae ceuk kiai pan anak pamajikan kudu diparaban dilema eta teh ngaranna teh mangkom dilema masalah gitu loh masalah teh problem teh masalah kiai ngahuleng kudu maraban anak pamajikan santri kudu diajar
gimana kata duit kalau nah santri karore liur eta ka kiai untuk gue rezeki di mana didatangkan oleh Allah. Alhamdulillah. Ketika kiai dagang kelinci. Aya diseri aya. Dagang lauk. Ya Allah, nararekan kiai ayeuna. Nu dagang kucing aya. Komo nu dagang baju mah meni maksa aing kudu meuli. Ampun aing beakeun bisnis aing. Da kiai ge jelema teu munafik, jelema biasa lain tong ngeret. Ngakanan angin. Perlu duit kayak gitu. Urang jujur rumah sah ayo hirup di dunia mah henteu jauh ti duit bener teh? Da urang mah hirup butuh doa. Ayo ngeun kieu doa. Teu nyaho kana bahasa isyarat. Tah mun kieu doa ai duit mah kieu. Teu gaul urang dieu ih. Urang butuh iya deuleu duit butuh da kuring dia butuh duit da jelema sarua mentak penting ieu jauh-jauh ti Cikampek liar ka dieu daripada cicing di imah lieur sirah mikiran loba hulang hutang kayak panggih mitnah kain loba hutangnya hoti mana yang loba hutang pulang huleng mumun mending liar ka dieu sugandi dia mah meunang amal astagfirullah ya ibu-ibu nasirahna teh kan duit ya we bubar ngaji ibu bapak santri balik ti dieu meunang ilmu mawa ilmu kuring mawa doa astagfirullahaladzim agak parah tak awewe mah diimah duit nasirahna tadi pengajian dia duit emang aya kata ada susu kan kadeule susu kopi yang bagiannya kopi hidung Kang Haji mah minuman favoritna 2 kopi hidung pami kopi hidung berang khusus berang kopi hidung lamun penting susu anu tungtungna hidung cicing ulang ngeres pikiran susu anu dipelulukan kopi jadi kopi ujungna ini saya mikir ke mana kita hadirin hadirat rahimakumullah ya bangku teh tegeunah di diu kan asna angkat tukang di bangku itu karena ketika beli bangku pisan usia ngajengkang ngajeng dan itu apa gua ngajebak saman ka anjeun ka ngajengkang we puas ada surat untung aing waspada ya kalau nak lenyap bener tuh duduk atuh setecicing wae duduk bantuan angkat tadi itu kalau katanya tunjuk itu si duduk itu duduk lieureun yuk Mang Dudu kari Mang Dudu ulah itu tadi lah kadieu ayo hangieun kadieu buru kan jadi ngalawak atuh itu ngahibur barudak tos geupekeun kembe jadi riweuh kembe jadi gawe sarea ulah entos yang balik ka Cikampek nok katelak geupekeun Ridi langka keluarga besar pun bapak di dia almarhum kepala putra putri mantu putu sadayana sing dibarokahkeun rezeki ku Allah oge para ulama para kiai para asatid sadayana sing garampangkeun rezeki ku Allah doakeun oge aparatna palurahna nu tos ngawidian di acara mudah sing tambih barokah amin ya Allah ya Rabbal tong ngawaliwan tong khawatir insyaallah ya pengajian insyaallah sing jadi doa numaraana wabah numaraana musibah sing dijauhkeun ti urang sadayana amin urang sing salamet dunia akhirat amin ya Allah ya Rabbal hadirin hadirat rahimakumullah hadani Allah wa iyyakum ajmain dipain mangga orang sami-sami manjatkeun puji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa taala
Salawat wa salam kawujian bagi tetap salawat aku Allah dilungsurkeun ka junjungan urang sadayana habibana wa nabiyyana al-karim Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kepada duriyah-duriyahna, kepada keluargina, kepada sahabatna, kepada tabi'in, tabi'in, kepada ulama-ulama sholihin, kepada pengikutna, khusus urang nu hadi di tempat. Mudah-mudahan urang sadayana masing kenging syafaatul uzmana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Arias geus aya bom kayak apa? Ieu na beledug. Ane takut. Bo urang rajaban heula ngalap barokahna, amin. Amin. Masalah rajaban sim kuring mau ngabahas sebab musabab Isra Mi'raj. Apa sebabnya? Karena yang tahu sebab hanya yang membuat sebab, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Meskipun banyak riwayat yang mengatakan berkaitan dengan menjelang Isra Mi'raj Nabi. Di antaranya ada riwayat ketika Nabi diisrakan di Mi'rajkan, sebelumnya Nabi lagi prihatin sehingga tahunan itu disebut tahun Amul Hazan, tahun yang penuh dengan keprihatinan. Komplit aja masa saja. Susu. Ya, susu muka ada. Tutupan susu mah ulah dibuka-buka na gelas tah tadi eta banyak cerita riwayat semuanya sahih berkaitan menjelang Isra Mi'raj. Ada yang mengatakan tahun itu tahun yang penuh dengan keprihatinan. Rasul lagi prihatin kemana? Kenapa? Rasul dakwah Islam ke Taif bukan diterima oleh orang Taif, malah dilempari. Sampai-sampai Rasulullah bercucuran darah dari dahi. Ngecelak darah Rasulullah, getih Rasul ngecelak karena tanah Taif. Para sahabat rek berontak, sahabat Gusti, ulah cicing bae atuh eta darah tos gocor kitu di babetan ku Taif. Ku orang Taif Gusti nyuhunkeun bae ka Allah supaya dihancurkeun di orang Taif. Kumaha Rasulullah? Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Mantakala itu kitu nyahoeun anjeunna teh. Mudah-mudahan we mareunang hidayah teu kapangi ku bapana anak nang ke tauhid, anak-anakna turunanna engke arariman ka kaula. Atau eta getih Gusti anu suci ngecelak kana taneuh Taif dan bae jadi barokah kumaha saksian ku araranjeun engke. Akhirna berkah sekarang Taif. Beda dengan tempat yang lain. Taif seperti di Ciwidey, sejuk. Bahkan pertanian, perkebunan di Taif subhanallah subur. Sebabnya darah Rasulullah ngecelak. Bahkan yang terkenal di Taif sekarang hasil panen pertaniannya adalah delima. Delima yang manis, yang bagus. Dipanen di mana? Di kebun Taif. Bahkan umroh haji akhirnya plus Taif aya. Sabab di Taif seperti orang ke pemandangan di Indonesia baik perkebunan. Aya padi, ya, nok asin sekarang udah miara entong aya di Taif. Dah ngomong lagi gitu, entong di situ mah. Kos di urang. Geus kumaha deui. Pek sarua eta gitu. Bukan mereka bahasa Arab gitu. Ya saya bahasa entong sarua. Ngarandau kuring sarampun bojo ka ditu eta disuguhan nog asin bener sarua geuning. Bener sarua asin gitu. Juga di Taif mah amis asin itu. Berkah eta di Taif. Mungkin Pak Haji, Bu Haji anu geus umrah nu haji anu kantos ka Taif melihat pemandangan indah Taif. Ada taman bunga sekarang. Subur eta. Wasilah tadina aya getih Rasulullah ngecelak tadinya. Jadi berkah. Nah, dakwah berhasil malah di babetan Rasul uih ka Mekah. Ketika uih ka Mekah, can reda keprihatinan Rasulullah, ditambah keprihatinan Rasulullah ku Allah. Kunaon? Ditinggal wafat istri tercinta Sayyidatuna Khadijatul Kubra radhiyallahu anha. Prihatin, sedih Rasulullah dikantunkeun ku istri tercinta. Can reda tina kasedih eta, ditambah kesedihan Rasulullah dikantunkeun wafat pamanna Abi Thalib anu sok jadi benteng tina perjuangan Kanjeng Nabi Muhammad. Bahkan nuju ali teh pan ngingiri Sayyidina Abi Thalib Rasulullah teh milu dagang ka negara Syam. Bahkan sampai-sampai aya cerita ayeuna bahwa masih aya sahabat Rasul anu masih kana hirup. Berarti usiana nepi ka ayeuna eta sahabat Rasul teh 1400 tahun.
Aya di mana di Yordan. Sahanamina sajarah sahabi. Ketika Rasulullah menuju alit usia 8 tahun ngiring dagang sareng paman Abi Thalib ka Syam. Begitu di daerah Yordan, di tengah padang pasir, para pedagang-pedagang anu babarengan ngabring rek dagang para kafilah ngariuhan. Nah, aya imah di tengah padang pasir, imah saha? Imah pendeta Bahiro. Cing eta pendeta Bahiro di dieu we nyuhanana, eta nu dagang kabeh asup ka imah Bahiro. Sementara aya urang kali alit 8 tahun telebet ka bumi pendeta, malah calik di hiji tatangkalan harapeun tatangkalan. Dia pendeta Bahiro kaget. Ninggal aya urang kali alit umur 8 tahun calik dina hiji tangkal, si daun tatangkalan jeung dahan-dahana condong sadayana ngiuhan kayak taburang kali. Saya taburang kali Kanjeng Nabi Muhammad. Makanya cek eta pendeta Bahiro, inilah calon nabinya Allah. Sekanyawan ku pendeta. Dalam sababna eta tangkal tunduk ngiuhan ka Kanjeng Rasulullah SAW. Sampai sekarang itu pohon masih ada di Yordan. Berarti usianya 1400 tahun lebih. Disebut sahabat Nabi. Eta tatangkalan bersebab sajarah sahabi. Kantos ka Yordan kan itu kantos tacan sarua aja tibang nanya atuh boleh hese gitu. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, pamandangan tunkeun ditambah deui keprihatinan Rasulullah menjelang Isra Mi'raj, diboikot perekonomian Rasulullah ku Abu Jahal, temenang dagang, temenang usaha. Akhirnya Rasulullah dan para sahabat mengalami krisis moneter yang begitu parah, sampai-sampai Rasul lapar ngeganjel patuanganna make batu saking laparna. Inilah krismon yang asli itu yang dialami Rasulullah. Urang mah krismon teh dina mulut tungkul, kamana-mana ngomong, wah ieu mah usum riweuh, usum susah, ayeuna mah serba hesek, serba mahal keur krismon kieu mah. Ayo balik ka imah mapan 4 kali nyiuk kejo eta. Tapi Rasul benar-benar krisis moneter sampai kelaparan, mengganjal perutnya dengan batu. Pantas saya ungkapan, yang membuat satu negara hancur bukan gara-gara krismon, tapi gara-gara kakaknya si krismon. Siapa? Si Krisman dan si Kristal. Namun Krisman krisis iman, namun Kristal krisis mental. Lamun imana hiji negara eta jalma-jalma geus hancur, mental geus bobrok, maka hancur eta negara. Pantas aya amanat dina lagu Indonesia Raya. Punten Bu Pak. Ulah sakara dinyanyikeun eta Indonesia Raya. Nu diciptakeun ku Rudolf Supratman, maka aya kalimat indah, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Tuh dua Indonesia Raya. Kunaon yang sarikeun? Kieu ge mantap jelikan. Derijen. Jelikan mah kompan. Bangunlah jiwanya, baru bangunlah samemeh ngabangun badan, jiwa heula, iman heula, mental heula, samemeh ngaberesan fisik, mental jeung iman heula anu kudu diberesan. Sok sajan fisik bagus, bangunan mewah, mahal, jalan mulus, aman, awas hati-hati. Lamun jiwa-jiwa pembangunanna hancur, nu ngabangunna imanna bobrok, mentalna hancur, moal lila eta bangunan. Sakedeung bakal hancur deui. Model smikeun gunting pita. Bulan kedua datang gempa retak. Jalan tol ambruk. Miliaran. Leres Bu? Leres Bu? Sekeur usumna ayeuna ya Allah ya Rabbana musibah teureun-eureun, tsunami terjadi, longsor terjadi, gunung hararitut. Meledak di mana-mana. Gara-gara anu ngondang juga. Saya anu ngondang aja lah mah geus salah rombong ka Gusti Allah. Mungkin corona secara tidak langsung teguran ti Allah pikeun jalma nu salah rombong. Amerika sombong, Rusia sombong, Cina, Korea sombong bisa nyieun senjata pemusnah massal. Tapi ketika ku Allah dikirim hiji pelor bari leutik teu katingali corona ngaranna. Lieureun kabeh mah.
Leres teh? Bisi urang ge sombong kena ku teguranana. Sabab ketika musibah datang, bencana datang, geuning kabeh kabage. Satu makan nangka semua kena getahnya. Matak salah kaprah teh habis pikir jelema delengan ku kiai ngalawan masing-masing kiai. Kuring doraka ge moal ngarugikeun batur ieu. Cek saha teu ngarugikeun batur, datang bencana lain uak wae nu cilaka, uing ge ka bawah. Leres teh? Can pernah aya tsunami musyawarah, can pernah. Sugan cek tsunami engke lamun di darat aya imah kiai liwat-liwatnya teu bisa. Imah kiai ge disikat. Leungit imah ku kiai bea ku ombak, kiai na salamet dan naik tangkal kalapa. Nangkon kiai kieu bari neuleung ka handap ombak. Make kolor kiai. Aya sampingna ka bawah ti heula ku tsunami. Untung kolor pagi. Coba lamun jeung kolorna ka bawah. Mereka mana hibar eta japati. Jabang geus ngarti eta mamanukna. Leangan kurung sorangan. Iya eta bu. Cicing nini temiluseun cicing. Datang musibah kabeh kabagean geuning kabeh. Tapi itu bantuan aku aja. Kabeh kabagean. Sok aya wae nu ngalawan masing-masing kiai, masing-masing kumaha. Ka kiai ngajakan masing-masing. Geus nu teu butuh ku kiai. Da nu maot mangadadak kiai nu disusul bener teu? Bener teu? Nu ngamandian, nu ngaboehan, nu nyolatan, nu ngagotong. Goblok. Merkosa sih. Atuh nu ngagotong mah lurah. Mun kudu ku kiai kabeh, ngagotong mayit kiai, ngagali kuburan kiai. Giliran maca talqin, kiaina eueuh, milu ka kubur. Ngajak masing-masing lah. Lamun kiai henteu dendam, lamun kiai dendam, masing-masing kiai cek kiai bagus masing-masing. Abeh aing teh capek. Ente pae mandi sorangan. Ayo ya ayo. Anu maot manguru nyung ka kiai bari ceurik, aya naon ceurik? Salaki maot kiai. Terus aya naon hubungan jeung kuring? Teu aya nu bisa ngamandian kiai. Masyarakat mah geus datang nunggu kiai. Kiai na dendam. Teu bedakeun ka salaki eueuh anu maot masing-masing. Kira aku ngamandian mayit di lalap-lalap kakulan. Lamun anakna beunghar nu maot, cek anakna daripada mayit bapak bau bangke ulah ngamandian taekeun kana mobil. Pangana steam. Mayit di steam. Sekalian seuseuh huluna seuseuh. Giles sekalian. Lap pakai kanebo meh cepet kering. Terus make kiep beungeut ame herang beungeut mayit. Ulah dikubur bawa ka showroom. Merekan siap ngeridit mayit gitu. Butuh kiai butuh ku ulama butuh. Doakeun si paranjang yuswa dari para ulama para kiai. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Dan geus datang musibah teguran kabeh kabage. Jadi kudu dibangun teh jiwa heul, iman heul, moral heul. Mudah-mudahan didikan ieu pesantren bakal jadi manusia-manusia yang beriman dan bermoral. Amin. Ya Allah ya Rabbal alamin. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, ujian teureun-eureun kaprihatinan diraoskeun ku Rasulullah dengan penuh kesabaran tetap ikhtiar Rasulullah menghadapinya. Akhirnya Allah kasih hadiah dengan perjalanan Isra Mi'raj Nabi Muhammad. Aya nu nyarioskeun eta. Aya deui riwayat menjelang Isra Mi'raj Nabi cenah sebab-sebabna gara-gara aya pertentangan langit jeung bumi, pagul-agul. Cek bumi, hei langit bagus kere kaula daripada anjeun. Cek langit naon sababna? Sabab di kaula aya laut, aya pemandangan indah, aya gunung indah. Cek langit, sorry bumi, alus kere kaula jeung anjeun. Sabab di kaula aya bintang, aya bulan, aya matahari. Cek bumi, maaf langit, alus kere kaula. Sabab di kaula aya Baitullah, anu dipake tawaf ku jalma-jalma iman seluruh dunia. Cek langit, maaf bumi, bagus kere kaula. Sabab di kaula ge aya Baitul Makmur, anu dipake tawaf ku para malaikat Allah.
bumi ngalawan deui. Maaf langit, bagus kere kaula. Sabab di bumi di kaula ditempatan ku hiji jalma anu paling mulia, anu paling dipika cinta ku Allah. Jenenganna Nabi Muhammad. Bahkan Nabi Muhammad jadi cikal bakal Allah nyiptakeun sakabeh makhlukna. Ya kan, sebelum Allah menciptakan yang lain, yang pertama Allah ciptakan apa? Nur, cahaya. Yang pertama kali Allah ciptakan cahaya. Setelah cahaya dicipta, Allah ngadauh ke eta nur. Ya nur, khalaqtuka wa sammaituka bi Muhammad. Hei nur, hei cahaya, kaulah nyiptakeun anjeun jeung kaulah mere ngaran ka anjeun ku ngaran Muhammad. Setelah Nur Muhammad dicipta, lalu Allah menciptakan Arash, Lauhil Mahfud, Qalam, dicipta tina nurna Kangjeng Nabi Muhammad. Bahkan ketika nyiptakeun Qalam, Allah ngadauh ka Qalam, ya Qalam uktub. Hei Qalam, tulis ku anjeun. Nulis naon abdi Gusti? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka namina oge Muhammad, mim ha mim dal. Muhammad eta huruf wasilah, Muhammad. Mim yang pertama adalah maujudul khalaiq bisababi. Ayana sakabeh makhluk sabab Allah ngayakeun Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakna Muhammad, hayatul khalaiq bisababi. Hirupna sakabeh makhluk sabab Allah ngahirupkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Mim nanu tengah Muhammad, mautul khalaiq bisababi, maut sakabeh makhluk sabab Allah ngawafatkeun Kangjeng Nabi Muhammad. Dalna Muhammad dukhulul abid ilal jannah bisababi, asupna hamba Allah ka surga sabab Allah mempersilahkan Rasul yang masuk surga duluan. Mudah-mudahan nanti kita ada di belakangnya. Amin. Ya Allah ya Rabbal, ya Allah ya Rabbal. Tah tidinya terjadilah Isra Mi'raj Nabi gara-gara aya permintaan langit sanggeusna eleh hujah ku bumi. Ya Rabbi, anterkeun eta hamba Gusti nu paling mulia supaya nincak ka abdi. Maka terjadilah Isra Mi'raj. Manapun ceritanya itu sah, itu halal-halal saja, sahih, nganu jelas, nu apal sabab karena terjadi Isra Mi'raj, hanya yang membuat sebab. Siapa? Allah Subhanahu. Ai jang urang naon atuh asep Isra Mi'raj? Ai jang urang mah hikmahna. Naonna? Hikmahna. Yuk urang gali hikmahna jang urang ye Isra Mi'raj. Naon asep hikmahna? Hikmah nu kahiji tazidul iman, tambah-tambah kekuatan iman. Iman ka Allah, iman ka Kangjeng Nabi. Berhubungan asep jeung iman, ya jelas berhubungan. Lamun jalma teu boga iman moal percaya kana Isra Mi'raj Nabi, eta mah catatanana mah. Jalma nu percaya kana Isra Mi'raj Nabi, Nabi Isra Mi'raj ruh dan jasadnya itu karena iman. Iman karena padamelan Gusti. Sabab sadayana dipidamel ku Gusti. Lain kahoyong Nabi Isra Mi'raj tapi kahoyong Gusti. Atuh lamun geus nyarios kahoyong Allah leuwih ti Isra Mi'raj Nabi ge Allah mampu ngayakeun. Eta disebut ma'rifat bil af'al wau karena dadamelan Gusti. Untuk orang jadi umat Islam diberi modal komplit orang mah dua, hiji daya pikir, kedua daya zikir. Naon daya pikir akal, daya zikir naon iman. Beda jeung batur, batur mah di luar urang di luar Islam modalna hiji daya pikir wungkul, iman teu aya. Kadang-kadang iman ge tuturut mending. Umat Islam nu istri mereka jilbab nutup aurat, ayeuna geus anu nganjurkeun agama manehanana awewe na kudu nutup aurat mereka tiung. Seorang jang jebakan eta. Urang umat Islam sok jumaahan, ayeuna manehna nyieun acara ibadah Jumat. Tuturut muni. Terus aya deui Islam nyieun grup hadroh, marawi sholawatan, manehna nyieun grup hadroh. Make koko, make peci, make laguna bahasa Arab, sigana mah sholawat padahal lain. Penah make bahasa Arab, pan viral ning videona aya rame. Rabbana abana, naon artina Rabbana abana? Tuhanku bapakku. Hati-hati ulah kajebak. Batak ibu bapak boga anak masih di pesantren Al-Qur'an bagus. Itulah mutiara termahal yang masih tersimpan. Lamun teu dileutik budak diwaukeun kana Quran, hati-hati. Aya Quran palsu, jumlah surahna aya 118 surah.
Quran orang sabaraha? 114. Ternyata ayat Quran palsu 118 surat. 4 surat tambahan. Pakai kaligrafi Arab semuanya bagus persis seperti Al-Quran. Yang pertama surat At-Tajassus, Al-Wasoya, Al-Iman, dan Al-Muslim. Niat rek ngancurkeun Islam ti jero supaya budak urang nu bodoh teh nyaho kana Quran kajebak. Mata kapunten 10 tahun 20 tahun nu bakal datang lamun anak urang ti ayeuna teu diwuhkeun kana Quran nu asli, khawatir ibu jeung bapak di makam dikubur, anakna keur nyanyi kalau Quran palsu. Naudzubillah min dzalik summa naudzubillah min dzalik. Hati-hati, hati-hati. Tak nikmat ibu pak, boga anak bisa maca Quran menang ngadidik kiai. Eta nu diarep-arep ku urang ketika rek maot menghadap Allah, anak teh nganterkeun make maca Quran. Hayang kitu hayang. Hayang ibu hayang. Bapak hayang. Bapak hayang. Mana bapak teh? Da ieu resepna bapak-bapak teh lamun ngaji jempling, coreng molor. Mun ibu-ibu, wow, kiai ngabahas, miu ngabahas. Tiluan we CS eta mah trio kue-kue. Ngabahas naon? Ngabahas tiung nu can lunas. Nyaritakeun batu itu tempat-tempat rumah itu di harnya. Kunaon siga hardeng jendela. Pagawean eta awewe. Tak kuring mah yakin ari ibu mah kana ngaji geus teu ragu, siang malam paling rajin ibu-ibu. Paling penuh pengajian tiap malam ibu-ibu terus. Lain berarti nganggur ibu-ibu banyak pekerjaan. Tapi urusan pengajian hebat ibu-ibu. Alhamdulillah. Jauh kuring tukang liang jeung kisalman kamana-mana pasti ninggal ibu-ibu pinuh. Mun bapak-bapak hese rutinan minggonan susah. Majelis taklim gegereut imah pura-pura budak bapak-bapak mah. Ibu-ibu rutinan minggonan isuk rela pagawean di imah ditinggalkeun. Padahal masih seueuhan bener tuh Bu. Tapi rela ninggalkeun seueuhan ngabelaan pangaji. Hebatna ibu-ibu tapa. Keun geus mangke balik ngaji, anu mereka belaan pangajian heula. Hebat. Bahkan anu nekat ibu-ibu ka pangajian memoa seueuhan. Ya musuh kiai beunang betul. Ibu-ibu entak kuring nyen pangajian jeung pun bojo, tapun bojo ngiring alhamdulillah ngawal bodas. Aing geuneuh. Neng kaya tah kata itu ngicetane ka yang tadi. Pasti ngicet atuh bagi dua amplopna heuh tenang. Terapi bagi dua, masuk berat gua setor panggede nawan. Servis memuaskan. Denge santri sih ya, mikir sekali. Nah, cik ibu-ibu, ada pembarokah geuneuh. Ayah nanti tidak pasti ada ngomong curiga. Tak santri denge. Cara memperbaiki keturunan. Kuring ke pasantren geuneuh. Pamajikan di pasantren pang bodasna kuring ada ya Allah kang ngomong perbaiki keturunan benar lamun kuring rumah sageuna kudu pamajikan bodas supaya anakna hejo carulan. Alhamdulillah anak marusa nurut ka indungna aing penek pamajikan kudu jangkung berarti anakna sedeng atau aing penek pamajikan penek atau budak gogor along. Alhamdulillah itu cantik menang lagi di kobong hari ini. Kita jadi ingat masa lalu. Sweet of memory. Tapi begitu nak ingat ngapal kan? Ada guys incuan ibu, boleh incu dua kan bet nanya kan bet. Tah itu. Putra opat incu dua, alhamdulillah. Minantu kerak dua. Nu dua deui lalaki jeung awewe, nu lalaki berenang nu katilu ke di Banten pesantrenna. Nu kaopat awewe kerak SD kelas barat tupuh deui urang ge bapak. Kira-kira mi kelas 17. Penepi tadinya. Kelas 2-nya, kelas 2. Kelas 2, inuna kelas 18. Excel. Das, ketiga, Bu, hey, look at me, look at me, look at me, look at me, you and me, lookan. Coba dele, gitu. Bu, makanya kuring lah meli Cikampek kayak ke pengajian tara loba ngondang bapak-bapak. Kalau undangan, mengayakan rutinan, ngondang bapak-bapak 100, nu datang 5-an.
aki-aki kabeh obat batuk hiji molor aing jadi ngadu bohong di majelis beri ngondak ibu-ibu teu nyaah undangan ih cukup ibu-ibu mah 5 undangan kali 5 majelis taklim nu datang 500 tah hebatna ibu-ibu ngan olok kejo ih awewe mah cara gede asongan kue tata jeung piring-piringna leungit duh akan tengari 2 detik habis mun bapak-bapak awet di suguhan tuh tinggal tuh di jero awet mumun tuh awet jeruk tahu awet bapak-bapak karayeuh modus nempo batur meleng cahu leungit hiji di kantongan ku bapak-bapak sok teu percaya kodokna calanana aya kali cicing cahu ancau menang mesek ya Allah mudah-mudahan jadi benteng di pengajian kurang sisa alamat amin ya Allah ya Rabbal ya Allah ya Rabbal SWD tangamaiti tazidul iman tambah kekuatan makanya untung orang jadi umat Islam diberi modal ku Allah 2 daya fikir akal daya zikir iman orang tes aya daya pikir jeung daya zikir maaf fungsina daya pikir jeung daya zikir daya pikir untuk melihat yang biasa-biasa saja kalau daya zikir untuk melihat yang luar biasa nah sababna dibagi-bagi ayeuna loba jelema pabelit salah ningali nu biasa dianggap luar biasa nu luar biasa dianggap biasa beas dianggap pasir dianggap beas awewe dianggap me dianggap da ayeuna mah loba awewe jiga jadi katinya atuh sakumaha we lah salah ningali nah biasa nu biasa bae luar biasa jalur biasa bedakeun makana aya akal aya zikir contoh akal punten aktivitas aktifkeun bluetoothna sakitna aktifkeun akal contoh di Cikampek Karawang aya sungai gede ngaranna Citarum gede ka Citarum isu-isu kasep Mubarok ka Citarum ningali di Citarum di sisi sungai aya truk gede keur naikeun pasir Asep Mubarok balik ka imah geus menang 5 menit ti imah datang deui ka Citarum kaget ditinggalkeun 5 menit eta truk anu tadina belah dieu ditinggalkeun 5 menit geus pindah tempat aya di belah ditu bisa nyebrang Citarum balik caina gede sungaina jero banjir 5 menit truk pindah tempat ngaliwatan sungai geus sakitu gedena biasa luar biasa sing kompak ngajawabna biasa luar biasa nama kayak luar biasa ya jembatan astagfirullahaladzim loading jauh ka tower ting kuota nabean ting HP na can lunas biasa luar biasa mulai aktif biasa tadi mau bari molotov luar biasa biasa luar biasa naon salatna aktif ayeuna aya jembatan di jalan raya sok aya jembatan di handapna aya sungai sok ningali bus mobil liwat nyebrang biasa henteu biasa luar biasa naon sababna mulai aktif ayeuna nu tadi ngajawab luar biasa berarti ngabayangkeun trukna renang mulai akal aktif ayeuna zikir iman aktifkeun iman ayeuna daya zikir ieu sejarah riwayat Nabi Musa alaihi salam diudak-udak ku Firaun laknatullah rek dibunuh Nabi Musa ka pojok ka Lautan Merah balik ka tukang Firaun geus deket rek ngabunuh lumpat terus ka ditu Lautan Merah membentang luas rek nyebrang teu aya parahu rek nyebrang teu aya jembatan Nabi Musa bingung rek nyalamet diri hayang nyieun jembatan pugu jelas harita can aya nu dagang semen akhirna Nabi Musa muntang tulung ka Allah ku Allah ditulungan Musa tenggel Lautan Merah ku tongkat anjeun ditenggel Lautan Merah ku tongkat Nabi Musa prak berai belah Nabi Musa mampu menyeberangi Lautan Merah yang begitu luas
tanpa jembatan biasa luar biasa. Cek akal luar biasa. Ayeuna dihujah. Naon sababna luar biasa? Bapak-bapak, Nabi Musa nyebrang lautan merah tanpa jembatan biasa luar biasa. Cek akal luar, ayeuna dihujah. Naon sababna luar biasa? Lah? Belah dia. Nabi Musa nyebrang lautan merah tanpa jembatan biasa luar biasa. Cek akal luar biasa, dihujah ayeuna naon sababna? Terbiasa, sabab biasa nama aya alat penyeberang, tapi ieu teu make alat penyeberangan bisa berarti biasa luar biasa. Naon sababna luar biasa? Terbiasa atau bolak-balik teh ka isu kain dirinya. Sandriat, ibu-ibu, Nabi Musa nyebrang lautan merah tanpa jembatan biasa luar biasa. Naon sababna? Ngabelah lautan Nabi Musa jadi biasa luar biasa. Nah, sababna luar biasa. Ngabelah bolak balik deui ini dinya. Tadi anu ngajawab kersana, nu ngajawab ridho Allah, nu ngajawab kersana Allah, berarti imanna geus aktif. Nu ngahuleng kuotana beak kulit. Ya lolobana ku logika dia itu lah ngajawabna. Nabi Musa nyebrang lautan merah tanpa jembatan biasa luar biasa. Cek logika luar biasa. Dihujah. Naon sababna? Iman bagianana naik. Ngajawab subhanallah, itu kersanya Allah. Subhanallah, itu izin dan ridhonya Allah. Subhanallah, itu kekuasaan Allah. Subhanallah, itu pekerjaan Allah. Lalu dijawab ke Allah, saha nu bani ngahujah ka Allah, sabab leuwih ti itu Allah mampu ngayakeun. Dikir bagianana eta. Ku akal deui mah kitu lieur pabeulit. Biasa luar biasa. Luar biasa. Naon sababna? Aneh. Oh, jembatan bisa nyebrang, masih bisa dihujah. Naon sababna aneh? Teu biasa. Naon sababna teu biasa? Nya ajaib. Akal keneh. Naon sababna ajaib? Luar biasa atau bulak-balik dirinya mutar. Tapi lamun langsung iman anu ngajawab subhanallah, itu kekuasaan Allah. Subhanallah, itu kehendak Allah. Siapa yang berani menghujah Allah? Karena lebih dari itu Allah mampu mengadakan. Makanya pantas Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW diawali oleh Allah dengan kalimat tasbih. Berarti nuduhkeun eta kejadian Isra Mi'raj luar biasa, nu kudu ditarima ku iman, nu kudu ditarima ku ma'rifat. Wow, karena dadamelan Gusti Allah. Berarti Nabi Muhammad bukan ruhnya saja, tapi dengan jasadnya berangkat. Ya, kok bisa? Apa boga pesawat? Teu boga. Boga miliaran dolar biayana. Da astronot Amerika sampai miliaran dolar nyeun pesawatna ka astronot ka mana ruang angkasa. Nabi Muhammad boga biaya miliaran dolar teu saperek-perekasan. Boga pesawatna teu. Boga jaket pengaman jaga angkasa teu boga. Tapi bisa. Kok bisa? Ya bisa. Naon sababna? Sabab Isra Mi'raj lain kahayang Nabi, kahoyong Gusti. Lain berangkat nyalira, tapi diberangkatkeun ku Gusti Allah. Kuring berangkat di Cikampek tadi jemput bojo, jeung keluarga ka dieu, putra ngariring ka dieu. Berangkat pada asar. Begitu, ek mawa tas, jeung wadah jaket, jeung wadah jubah, jeung wadah sorban. Eta tas sim kuring dituna di hareupeun imah aya sireum. Keur ngajajar eta sireum dina panto, nu hiji luncat kana tas. Asup di jero tas eta sireum, tasna dijingjing, diasupkeun kana mobil, kuring berangkat ka dieu. Perjalanan 3 jam ka dieu lewat tol tadi rada macet saat itu. Ti dieu engke balik ka ditu, berarti lamun 3 jam bolak-balik 6 jam Cikampek. Ciwidey Cikampek. Lamun balik teh kuring ka Cikampek, dibuka deui eta tas, sireum nu geus milu ti Ciwidey luncat deui ka luar, ngahiji deui jeung babaturanana anu teu marilu ka Ciwidey. Cek sireum nu dina panto di imah kuring, aya sia ka mana wae. Cek sireum nu milu aya ti Salman. Salmanana Ciwidey. Cek nu teu milu edan.
pan tadi jeung aing leumpang di dieu Ciwidey teh jauh ngimpi siapa namun siap ngomong di Ciwidey ya boro-boro ka Ciwidey kaluar ti imah saya bubarok ke paeh kaliek tapi yakin teh pasti bisa bolak-balik yakin teh ruhna wungkul apa jeung jasadna lempang sorangan apa aya nu mawa saha Asep gitu nih tong asa-asa menit Asep naik naon ini udah dibahas sirum naik tas Asep naik atulah dibalik sirum naik mobil naik tas ruh na wungkul apa jeung jasadna ruh wa jasadi begitupun Rasulullah berangkat ruh dan jasadnya kenapa bisa karena Allah yang memberangkatkan subhanallah. Iya aya sakelompok Islam nu ngaku-ngaku ahlussunnah wal jamaah tapi juranana ahli salah wal gagabah. Bener nyebutkeun rojokan ruhna wungkul ti jeung jasadna berarti otak teu bener ieu. Imanna diragukeun da jelema. Teu iman karena pada melan Gusti. Sedangkan Allah lamun geus ngadamel gampilieun leres teh. Fa'alul lima yurid. Wallahu a'lam bimuradih. Apa yang Allah kerjakan itu menurut kehendaknya sendiri. Betul? Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Mudah bagi Allah. Fasubhanallah. Makanya kalau ada ayat di awali ataupun di tengah di akhiri ada tasbih, itu berarti menunjukkan bahwa ciptaan itu adalah pekerjaan Allah Subhanahu. Dari mana kudu make iman ka Gusti Allah, iman karena kekawasan, karena kudroh irodahna Gusti Allah. Lamun iman geus narima, insyaallah akal oge narima. Makanya iman heula supaya akalna beres. Ayeuna ge Bu punten. Ulah wae Isra Mi'raj Nabi Bu punten. Lamun ek ditafakuran di pikiran ku akal wungkul tanpa make iman. Hirup urang ge teu kaharti ku akal, punten. Pernah teu ngalaman hirup di jero beuteung indung, pernah teu? Pernah teu? Sabaraha bulan? Kos nu ngitung we neng. Ka emak nanya ge nu ngalamanana, neng lus kitu. Teu aku di jero bari ngitung sebulan, 2 bulan. Leres Bu ngaraoskeun? Nuju hamil ngaraoskeun teu? Sabaraha bulan eta orok hirup dalebet patuangan ibu? 8. Leres salapan. Coba itu. Ibu hamil sabulan, geus aya can eta orok. Tuh bohong kan berarti salapan kurang hiji. Tadi ngomongnya salapan. Kan sambil sabulan ge can aya. 2 bulan. Karena gumpalan daging tina darah tina air mani. 3 bulan. Geus dicipta ku Allah daging diperkuat ku tulang belulang janguatan eta daging. Ka 4 bulan ngajirin manusia di dalam rahim. 4 bulan naik ke 5 bulan Allah niupkeun ruh ka eta janin mulai karasa usik ti 4 naik ke 5 bulan leres teu. Nah, jadi eleh ku kuring berarti kuring sering ngalongo. Ti 4 naik ke 5 bulan sok ribut gini ka salaki. Kang itu tuh tatah geus najong. Coba aku di belah mana? Katuhu. Terus apa saminggu? Si kaset lalaki sok tahu lalaki. Bapaknya sok tahu. Yuk geus tandok katutu. Ngajak futsal. 7 bulan pindah ka kenca budak. Pokoknya dia ngajuru budak di tengah-tengah loh, padahal budak di tengah wae. Bencong. Katu itu, katuhu lalaki kenca awewe tengah-tengah. Itu aku budak lahir ka dunia ini sebel deh. Bala. Iya amit ambil. So tahu rek katuh rek kenca rek tengah nu penting budak sehat panjang umur gitu bae. Nu hamilna sing rajin ibadah, loba zikir, loba maca Quran, anu soleh budak tah. Mau ketemu lalaki kenca awewe tengah-tengah sebel. Ya Allah, lama dihitung ti 5 berarti 8 bulan budak keluar lahir 5 genep 7 8 salap. Kan ukur 5 bulan ngadon ngapan dilebet patuangan ibu leres. Udah ku akal, ka hati teh ku akal.
Ayo, orok bisa hirup ngapan di jero beuting indung bari sempit, lewat mana napas eta orok? Jawab. Allah eta mah iman nu ngajawab, akalna cek kuring. Udah ku akal, eta budak rek lewatan napas, lamun diudak ku akal, ku akal, bari tempatna sempit, budak bisa hirup usik. Leres teh? Emang napa tuangan ibu loba jendela, anjang napas orok di jero. Gerbang hiji-hiji ge para beuteung bapakna. Beda ya bapak-bapak ya, tak kumaha jahanam ahli korobet kabeh ya. Allahul Mudabbir, Allah yang maha pengatur. Nah itu subhanallah ka Allah balikeunana. Maka beres rajaban sadayana nu hadir kualitas iman ka Allah nambahan setiap ningali dadamelan Allah biasakeun ngaos tasbih. Kalau tengah malam bulan bintang begitu indah kumaha cek nerajaban subhanallah. Maha suci kau ya Allah yang telah menciptakan bulan bintang begitu indah. Terima kasih ya Allah, aku masih dikasih kesempatan untuk melihat nikmat-nikmat begitu indah ciptaanmu. Subhanallah walhamdulillah. Jadi ibadah nafakuran dengali dadamelan Gusti Allah. Sore-sore pelangi berwarna-warni cek nu balik kerajaban. Subhanallah, maha suci kau ya Allah yang telah menciptakan pelangi begitu indah berwarna-warni. Terima kasih ya Allah, abdi masih dipaparinan kesempatan ningali dadamelan Gusti begitu indah. Subhanallah, jadi ibadah ieu mah lain ningali pelangi sore-sore. Buset, berarti can rajaban eta jelema. Buset, kumaha ngecetna Aisyah dari mikiran ngecet atau sekalian pikiran STG-na nepi teu ka langit. Ai koasna segede kumaha ngoas. Cukup subhanallah. Pemuda nongkrong di jalan penting ayeuna balik rajaban isuk imanna nambah kuat. Ke nongkrong di jalan aya awewe liwat. Mereka legging nyetak eta bujur. Cek pemuda nu balik rajaban subhanallah. Astagfirullah. Itu kuduna namanya subhanallah karena pantat ciptaan Allah. Dan pantangan pertama tidak berdosa karena tidak disengaja. Yang jadi dosa adalah pandangan selanjutnya. Bujur liwat nyetak cek pemuda subhanallah. Walhamdulillah. Wala ilaha illallah. Di udag-udag si goblok eta. Lain tapakur eta mah beuki sia. Ya Allah tambah kekuatan iman. Oke, ibu bapak enak hadir nambah kekuatan iman jeung marifat ka Allah. Ngan aya PR jang ibu jang bapak naon anak-anak urang nu can masantren. Anak-anak urang nu teu masantren eta kudu leuwih dipikirkeun keimananana. Khawatir ayeuna teh bu kaayaan barudak ayeuna jeung baheula beda jeung urang leres teu? Leres teu? Mantak pantas saun Nabi adibu auladakum fa innahum makhlukun abi ghairi makhlukin. Didik barudakku, didikan ibadah jeung iman anu kuat ti leutik. Sabab bakal beda perilaku barudak. Barudak ayeuna bakal beda jeung barudak nu bakal datang. Barudak ayeuna beda perilakuna jeung budak nu baheula. Leres? Baheula mah urang nyibukeun diri waktu dipake ngaji, dipake ibadah. Tempat ulin urang lalaki teh jauh ti mushola. Mantak barudak baheula mah lalaki tara ninggalkeun berjamaah sabab tempat ulin teh jauh ti mushola baheula. Ayeuna mah budak umur 17 18 tahun geus pararikun. Geus teu nyahoan panto masjid-masjid acan. Baheula mah ngendong di mushola. Cek bapak, "Set balik. Moal apa ngendong di mushola? Heuge tong hareureuy tapi nya Pak, heureuy mah heureuy wajar barudak baheula. Tapi aya kacape tunduh sare, janari kahudangkeun ku bapak-bapak. Kacai bararadi hayo pupujian subuh. Lohor, asar, maghrib, isya, subuh teu tinggalin berjamaah sabab tempat ulin baheula teh jauh ti mushola. Berereot tina bilik. Panggung mushola teh handapna ulah. Mereka deklok bilik depan pake paseren-seren aya keur salat baheula. Pernah aki-aki deket bilik wain kaseren gerobak kecebur kakula atau bubar nu salat nulungan aki-aki cilalak tak kejemnain baheula memakan korban. Atuh tempat salat lantaina lain keramik lain marmer talupu abi nu dibelahan kitu baheula mah ngajedak karang teh sujud depan karpet baheula mah
Pernah kuring tetega nempo ustad guru keur ngimanan. Suat teh sujud teh 1000 tasbihna. Aing nengak teh oseh-osehan imam di hareup da kumis nyelap kana talupun. Nu nyelapna mah salembar nyait atuh beungeut tu kadudut. Geus ngabeungkeun talupuh da teuas. Aing teh tega nyurungkuy ka hareup siga beurit. Milu ngabeungkeun, duaan dibeungkeun. Karena kelepas kumisna. Bunga mereuna ta imam bari hudang teh Allahu Akbar nuhun yang make nuhun ata ika sujud nengak sami-sami salat bisa musyawarah ieu eta ya Allah ya Rabbana barudak baheula mah teu lepas waktu dipake ngaji lamun isuk ka sekolah SD balik lohor geus salat lohor disadiakeun kadaharan saya aya ku hinung ku bapak geus disiapkeun deui calana jeung baju rapih tasna kopiah ka mana ka madrasah diniyah sakola agama lohor balik asar beres salat asar balik ka imah ku hinung ku bapak disadiakeun kadaharan saya aya samping baju koko kopiah saya disadiakeun ka mana ini ka imah kiai baheula mah kitu bari mau obor deueuh listrik baheula mah bahkan indungnya biakeun tah cenah minyak tanah 2 liter jangan mayar ngaji teh udunan ke minyak tanah baheula mah kitu teh ibu anu kusuluh anu minyak tanah baheula mah kitu jam 4:30 geus kumpul di mushola setor minyak tanah ka kiai ya Allah ya Rabbana arulin heula jeung arulin apa kampung teh baheula mah tradisional nu gatrik anu kastik main yeye awewe teh karet gitu-gitu nih ya aing sok miluan baheula ketika morosotna samping ya Allah main kaleci baheula mah gundu main gambar deui di manu kitu hayang mau mobilan teu ogo budak baheula mah cangkang jeruk dijieun mau mobilan kaleng susu dipake dodorongan resep baheula mah kreatif barudak baheula awi pagar dicabut jieun mau mobilan beungeut ku karet neangan kikipingna sengal jepit bapak dibedel ku aing jadi ban mobil ih kreatif resep 20 menit deui ka magrib ustad datang kacarai wudu geura pupujian reung ka kulah wararudu naik ka mushola aya speaker baheula toa geus gepeng gantungkeun tangkal nangka satrumna listrik lain aki segi 4 aki cipitkeun kitu geuning satrumna mikna gewe nu kieu lain speaker salon nu buleud dibungkus ku karet lawon dibeungkeut ku karet mun kabaseun dina lawon teh berbagai macam dejigong tertampung tapi rame memeh magrib mushola lemur belah ditu wujud kidam bako mukhalafatul lil hawadisi temalan lemur belah ditu Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana haneuteun ku salah barudak bari mushola reot oge ayeuna masjid pamewah-mewah mushola pamahal-mahal hese neangan salah barudak memeh magrib cukup we ngandalkeun kaset Muammar disetel ku merebot nama molor di Paimaran di Cikampek oh itu dia mati baheula ya Allah resep baheula mah didikan iman diutamakeun baheula budi pekerti aya makana tina iman anu kuat ngahasilkeun budak boga akhlak mulia mah lamun budak baheula dititah ku indung bapak teu mantak nyeri hate leres Bu tong waka ngadenge sorang ngambek indung bapak karena kadenge dehem indung bapak budak baheula mah ngadeg-deg sieun nyai ka dieu muhun mah pangmeserkeun cabe tomat ka warung mah bade nyambel engalnya teu loba omong budak ieu ka warung jang ka dieu mun Pak pangmeserkeun bako daun kaung jeung pahpirna abah rek ngarokok nya Pak berangkat sok nitah budak ayeuna mantak nyeri hate budak ayeuna mah jangan dejang pamelikeun Samsu kabar buruk bapak rek ngarokok malah ngagrung-grung motor hareupeun bapana gandeng tolol warung Samsu balik melotot ke bapaknya jauh teuing Pak ke warung mah soalnya kulitnya baru semua di jalan
Ka warung heula jauh teuing Pak kamu barudak kejuan di jalan tadi lu berangting aleo bapana molotot itu bapana nyawa ke bercekek di orok ibu dah tina iman anu kuat bijil akhlak anu mulia reka lewatan indung bapak calik di jalanan pantok reka jero imah budak baheula mah bebeja maaf Pak calikna geser saalit abdi bade ngalangkung bisi kadupak ku abdi nikmat hati indung bapak ningali mulia akhlak anak model gitu anak kurang gitu tuh ayah jawab anak kurang gitu tuh indung aja jalanan pura-pura tengelut tak budak mersere bahkan nyungsep indung bapak gogoleran di tengah imah direngkahan seah dua jeng ngelengkah kagok hincak beheng bapak mending anak juri jualnya terus hintak beheng bapana molotot ka bapana bokap sih bokap teu nyambung esenya tujeng japu datang indungna nyokap datang minina nyoket terojol akina yakop itu bahasa cuy di mana itu loba kolot nyari hati ku an makanan neng santri putra putri maaf lamun anjeun hayang berkah hirup dunia akhirat salamet hayang panggih jeung Rasul ieu kiamah hati-hati jaga hati indung bapak ulah nepi ka gatrik lamun pernah urang nganyarikeun hati indung bapak mau teu beunang ridho indung bapak di akhirat moal menang syafaat nabi sabeun cirian ku nabi nu moal menang syafaat di antarana al aqu liwalidayhi jelema nu sok nganyarikeun hati indung bapak pernah diumumkeun para sahabat umat kaulah di akhir zaman moal menang syafaat cek sahabat tara salat Gusti salat fardu sunat teu katinggalin teu haji umroh Gusti haji umrohna tiap tahun tara puasa Ramadan Gusti tara katinggalin puasana jeung sunat teh dipigawe atuh Gusti kuron teu maparinang syafaat aya naon Gusti eta umat Gusti al aqu liwalidayhi maena rajin ibadah fardu sunat teu katinggalin beurang penting teu katinggalin ngan maot teu beunang ridho indung bapak sabab saleleh hilupna sering ngajarikeun hate indung bapak hati-hati jelema nu ngajarikeun hate indung bapak moal meunang syafaat Allah ancamanna berat maaf kasih sayang orang tua kepada anak sepanjang masa betul indung bapak beunghar anak jadi raja leres dah harta indung bapak sok jadi milik tapi kasih sayang anak kepada orang tua sepanjang jalan aya buntu sabab harta anak belum tentu jadi milik indung bapak na bener kadang mikir barang berek ka indung bapak sieun loba teh sieun gede teh beda cuy nya ini aya nu koret ka kolot di dieu tuh luakeuh nyangan indung na meureun mencurigakan eta maaf kumpulkeun harta anak nasa dunia rek mayar jasa indung bapak moal kabayar komo nu jadi indung masya Allah tapi diangkat ke Rasulullah ibu mah 3 tingkat derajat di atas bapak ya Rasulullah ketika orang tuaku berdua membutuhkan aku mana aku dahulukan ibu siapa lagi ibu siapa lagi ibu ibu sabaraha indung lalu siapa lagi lalu bapak mahi indung mah setuju alhamdulillah indung sabaraha bapak setuju nggak jadi ragu ya dengekeun ya ai salaki teh imam di rumah tangga bener tuh mun pamajikan imam mah teu meunang mun makmum meunang imam mah tetep mun makmum leuwih ti setuju lurah setuju lurah dicekek ke lurah bener kualitas harga ibu diangkat ke Rasul jadi 3 tingkat maaf lah kemana-mana mikirna maksudna non Asep aya jasa pamajikan teu bisa dibayar ku salaki aya jasa ibu teu bisa dibayar ku ibu kaulah wanita yang derajatmu 3 tingkat dibanding kau mengandung melahirkan
endung lagi. Temen anaknya 20 yang bolak-balik kok dinya lagi. Menyusui, mengasuh dan merawat, lalu membesarkan putra putrimu ibu. Aya anak qasidah ya? Aya anak qasidah? Baheula mah di qasidah ulang keur leutik bapak-bapak, ibu-ibu inget nih. Sok anu mararaen baheula mah alat golode baruleun baheula ulang keur leutik. Naon baheula mah naon? Kitimpling heueuh. Zaman jadul baheula. Tagoni nakul ti mimiti nepi ka beres eueuh variasi. Tak brung tak brung tak brung. Nu nyanyi teh bi ieu Duka cerekna bi uun nepi ka barareuh kokodna. Oh da cerekna tina besi. Teu pirang nu dibelana teh wajib cuh-cuh eta berkatna teh. Jeung peuyeum ketan geuning sok dibabalkeun kana kutang. Amit-amit baheula aing sok nonton. Ai lagu teh jauh ti yadana. Yadana dan pak baheula sok lalajok. Eueuh busana muslimah model ayeuna ti unge ngararamai. Bajuna baju berukat nu barolong, full AC, tali kutang sing jaremat ka deuleu. Make gelung. Wedak pakandal-kandal, lipan pakandal-kandal, jadi bareureum tarcis ajab ninggal embe. Ai lagu eta yadana. Tak gitu abi rombongan qasidati Tanjung Salam tak baheula bade mintonkeun lagu-lagu Rolling Stone. Daya nini nya Rolling Stone. Tak brung. Leungit lagu eta karak we Hamawi ya mis na eta kadedengekeun teh. Jeung aya lagu nu sok diheureuy-heureuy bareng buku barudak lagu mawalan eta tagoni ya kadal haram atuh kadal mah haram goblok. Komodoi orai kadut. Baheula leungit tagoni datang weh rebana kasidah mulai aya variasi pukulan almanar tasih Rakun dulu poe aing latihan eta. Ketika muncrat aing lakon. Langit rebana datang cerawis. Hah? Kok emak geuning geus kolot di dieu mah? Alat baruleud laleutik mun sadaek-daek nakol, budak santri aya latihan di imah, mun kadenge ka mana-mana. Opak kadenge na. Opak ay gemlong, opak. Emping cucur, kadenge na. Ngeunaheun eta barudak. Didikan agama baheula hebat, hasilna tina iman, akhlak mulia. Kunaon akhlak ala lancur, sabab laba kolot geus teu merhatikeun kana didikan iman barudakna. Pasantren deukeut ge pura-pura hare-hare, bener? Kadang-kadang panu marasantren majara raung ieu leres teh. Ya Allah ya Rabbana, mengpengayakeun pasantren geura asupkeun budak ka pasantren. Cenah kuat imanna jadi budak nu saroleh. Penting tadi didikan. Da baheula mah kompak indung bapana ge ngarti ngadidik budak, ngawauhkeun budak ka Allah teh pantina pangkuan keneh baheula mah indung hebat indung baheula mah. Geus puguh borojol di adanan di komatan pan salilana pangkuan indung biwir indung baheula ka budak meni hebat dikir ngobrol jeung orok teh Allah
ya Rasulullah sing soleh bager lapar bager diuapan bari dibeuweung heula daweuh blender mah heula nyengir we budak teh meskipun makan rasa bejigong. Bantak aya penelitian baheula naon sababna budak baheula loba nurut ka indung sabab budak baheula mah loba ngadahar ciduhin bantak nurut ka indung daweuh blender kunaon kana ngalawan pan ku blender ayeuna mah daharan teuas meuli blender colkeun nasi pancet bubuk wawalkeun ka budak gede budakna saeutik indungna nu lieur siga blender bari ngais budak rek sare oh bager rek bobo hayang peureum bager peureum ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bi husnil khatimah indung menang ganjaran dikir budakna damai hatena ya kalimat mereka mah zikir kana cepilna budak di mandian orok dibedakan di kayu putih disepat disedok ditetep ku indung sing soleh bager Allah ya mah lain pak zaman ayeuna budak di mandian orok bedakan kayu putih disedok sipak dikebebek belum banget budak polototan ku indung anak ta iya make nanya anak saha pugu anak sia kokom eta si kokom teu sadar aya bi kokom eta kokom di mana-mana aya we yo aing ngasuarok tong ngomong kitu salajeng teu ngaku ka anak sok aya nu kitu sok aya anak ta ieu teu oroknya huleng cek orok atuh aing anak sah kuinungna geus teu diaku cek orok boga aing mah tina koy jeung make caca delang deui ka budak teh yeuh aing ngobrol jeung orok ece nu bentes ameh budakna bentes ieu mah anak taa tilajak atuh si raja si kasep tilaja kakak jadi imungna nu cade tilaja ti katep ti selang ti kotok kabeh tai absen ku sia cuman we budak teh gaul jeung tai atuh kadang nu bentes si kasep sing soleh bager Allah itu mu anak ta tuh bapak aja sok aya kadang-kadang nu kitu teh ka budak ngogok balik ti pagawean datang ka imah sono ka anak-anakan dicapetan bisa leumpang muka pantau aya puyang bapakna budakna geus capetan aya puyang bawa adus mawa kardus anak aing kitu baheula itu Salman dengekeun balik di mana-mana aing mah kudu mawa kardus bapak nanya anak tak ya budak nangis dihidang bisa nggak jawab anak iya puas jadi balikin ku anak muda tapi ece lumayan apalagi etanya ubar paseak kuring geus praktek pun bojok pundung tengah imah manyun cek kuring neng kade kerap aya perlu nyamperkeun manyun bae kuring mikir kumaha ngumbaranana inget kadinya kuring nyamperkeun bade dodongkoan geus pahareup-hareup kuring ngagoak anak ta ieu oeng anyun eta pun bojok keur manyun langsung calangap langsung ngudak-ngudak nepi ka marosot samping aing katincak ilmu aja ilmunya praktekeunnya
bisi salaki pundung salaki manyun di tengah ieu mah balik rajaban menang ilmu bisa sebut barok ieu ngarepehkeun anak salaki manyun wae eceng ka dapur seduh cai kopi asongkeun ka salaki nu keur manyun balik eceng ngagoak anak tah ieu oweng-oweng ideung insyaallah ece dicabok langsung asli yakin atuh deh sama disebut hideung lah hideung tutung atuh mas sekalian dileriak ku salaki ya hebat didikan indung bapak baheula dina masalah keimanan atuh urang ge ayeuna kitu perhatikeun barudak wauhkeun ka Allah ti alit keneh leres teu budak ceurik tengah peuting pan kolot baheula mah hebat ku soleh-solehna solehahna yang bager kaset mana budak batur cerik wayah kieu kagandengan batur keur istirahat sing soleh atuh bager dak matunu ti isuk meluk nepi ka sore ngaudaan maneh ayeuna tengah peuting kudu maturan deui teu nanaon mama ridho ikhlas nu penting maneh soleh bager sok bobo deh diayun ku emak la ilaha illallah hebat indung baheula mah diwaukeun ka Allah dimalain pada cekek budak ke tengah peuting mewek tengah peuting indungna nu kasurupan molor ngerakeun ente tunduh mana budak batur mewek kaya kieu dilaiak wae atuh eta mah kudu indungna nu diayun barang ayun mah heueuh diayun hayo panik isuk udah hudang aing teh kudu nyari deui dia nu molor mah molor ayun segala rupa ayun mah hayo dar diayun lain dikir diayun dari minggu kuturut aya ke kotaknya budak lain molor molotok mikirkeun lagu dah hayang geura poe minggu rek ulin ka kota jeung aya dan bata asep da lagu budak tapi kan eusina nitah ulin teu nanaon make lagu ngan kalimatna ganti nu ngadidik ibadah kreatif indungna ganti judul ulah hari Minggu hari Jumat atuh jang beureum mah boga lagu menang berajaban kamari pengen pada hari Jumat ku ikut ayah ke masjid pakalus eta mah pakai sendal jepit ku duduk samping Pak Khotib tuh ku mendengarkan Pak Khotib yang sedang berkhutbah mengajarkan kita supaya baik sholatnya la ilaha illallah nah tulis Pak Un ya merah lagu tengah ulin ka budak pelangi ganti mengaji barokah jiwamu marah pusing kacau hilang karenamu Allah Maha Agung penuh kasih sayang mengaji cinta Al-Quran itu tepuk tangan kan persis di TK ini pokoknya iya TK taman kadaluarsa datang bapakna yang berem bapak ngayun bapak boga lagu matematika dengan gendang dengan jumlah kerja di 2 lamun bisa ngaji karena bisa ngadua itu kan lumayan ya 2 jumlah kerja di 4 mun bisa ngadua bakal menang berkat lumayan budak ngorejat heula tahilan terus 4 jumlah kerja di 8 mun loba berkat malah hese barang hakan nah itu budak 7 palurah wah palurah yes ibu-ibu 7 pasti Bu, aduh lewatin, palurah lewatin, merkosa 2 jam dulu, itu dari batas sampai jam 11, setengah 12, lebihan Salman kalau pas lautnya gitu, jadi laut, subhanallah, Bu, hayang gaduh caro ge setia ka ibu hayang teh. Coba akhlak Siti Khadijah turutan 3 akhlak mulia Siti Khadijah anu sok kadadangkeun sok kabayang-bayang ku Rasulullah
sehingga Siti Khadijah tos wafat ge nepi ka imprenkeun ku Rasulullah kami epok gundam bak lambena nyebatkeun ya Khadijah bari dipikirin Rasulullah teh Siti Aisyah pan sempat cemburu Siti Aisyah ketika gugah gigireun Rasulullah bobo ka kuping Rasulullah ya Khadijah saur Siti Aisyah Gusti dina manahna pan Siti Khadijah tos wafat gentosna abdi ayeuna nari abdi tecekap kamu gentos Siti Khadijah kakak impen dengan Khadijah deui tapi cemburuna positif Siti Aisyah mah ketika tos lami Siti Aisyah ngobrol sama Rasulullah biasa humor nemeh ditaroskeun jadi itu labrak langsung henteu cemburuna hebat Gusti punten abdi mah hoyong uninga naon geulis nuju siji waktos epong sareng abdi teh gugah Gusti teh gunam kaula gunam naon nyebat Khadijah pantos wafat abdi gentosna ari abdi kecekap Gusti janten gentosna kumaha jeung Rasulullah jajankeun 1000 Aisyah di payunan kaula pikeun ngabandingan hiji Khadijah moal kabandingan subhanallah ku hebatna Siti Khadijah dikitukeun Siti Aisyah lain pundung malah penasaran jajarkeun 1000 Aisyah di payunan kaula jangan bandingan hiji Khadijah moal kabandingan eta hiji Khadijah ku 1000 Aisyah Gusti ku mulia teuing eta Khadijah naon ngajanten Gusti cinta mendalam kitu ka Siti Khadijah saur Rasul tilu bae heula Aisyah lamun anjeun hayang nurutan naon Gusti hiji Khadijah pinter nyenangkeun hate salaki ku bahasa santun tara ngaluhuran suara salaki beda jeung Khadijah iya ini bayi Rasul manggil ya Humairah geulis bager kadir ka Siti Khadijah rendah ngajawabna labbaika ya Rasulullah bade aya naon Gusti utusan Allah teu wantun ngaluhuran suara salaki beda jeung Khadijah Bandung Nyai panjenengan kopi tolong tidak perlu ngajinjing termos gelas sendok gubrakeun hareupeun salakina deui leuwih dipanggieunkeun malah gue ngerewekan nyieun ku sia ulah manja hirup teh keur masak lamun teu masak sama nyatuk timbang kopi meni kudu aing tah termos tah gelas tah gula salakina kopi na mana kerok beun sia astagfirullahalazim tah eta mah istri leg-legen jurig nu kitu bahasa nasantun ulah cere ulah popo loh kau mau ngomong cilumun cerat kena beut salaki dua saur Rasulullah Aisyah kaulah kebeuli hate kunaon ku tingkah lakuna Khadijah kumaha kitu Gusti lamun ngobrol jeung kaula teu wantuneun Khadijah neuteuk wajah kaula sok tungkul ibu nyamayunan caroge tungkul wis Pak nekat lah oh maksudna nekat pamajikan tilep kan sirahna gitu itu bisa tungkul ibu ngobrol jeung salaki kumaha tangga panon bijil cilumun praktek balik kerajaban leuleus ke di imah nya ngeurepan salaki tak cek salakina hasil rajaban karak nilep hulu tilu saur Rasulullah kaula terpesona ku Khadijah ku ahlak nu katilu naon setiap rek ngadeukeutan kaula jeung ngobrol jeung kaula pasti ngageulis heula padahal meus geulis alami tapi dandan ketika mau menghadap Rasulullah sampai kapusing kaca Rasul hilang kenapa? Karena di sampingnya ada bidadari surga urang mah lain Pak saya ini pewet ratel punduk meringkak bulu punduk aduh pamajikan modal ibu sok aya tadi maaf salaki balik di mana-mana sok aya rasa sono laras Pak makanya servis memuaskan ibu osok dandan ka mana tak itu jujur
ke undangan ke pasar bobak belur pabrik cat pindah sampai kana bumi kudu nama tiap ngejemput salaki balik jam 5 sore ibu beres sholat asar dandan hasil aja bang anak nonong tot mah undangan sanu hajat mah dandan gak jemput bapak siap ke bandara bapak siap di sawah naik pesawat tol batatanya lipat aing jadi nyengsol beres dandan semprot tiap pojok nongkrong na jendela buka hardeng jendela tinggalin keluar salaki balik lipen geus medok Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Brai pantun dibuka action mapang salaki. Tring bunyinya. Salakina bengong. Baiti jannati. Rumahku adalah surgaku. Buktinya bidadari menjemputku. Ya Allah, di jalan di tempat kerja banyak yang cantik. Ternyata ini yang lebih cantik ya Allah. Bibir pamajikan melipang madok. Salakina ngagoa. Indah ya bulan, tak seindah wajahmu, kuningnya emas, tak sekuning gigimu. Lipat mendok, pas nyengir cangkang jengkol gelap. Untung sia cangkangna, coba lah tangkal lagi pun. Sakitu madaek dan alhamdulillah daripada henteu sama sekali. Pas salaki balik gawe teh sono datang ka imah maghrib. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Brai pantau dibuka. Salakina lucat keluar. Atuh bijil penampakan di jero imah. Pamajikan udang molor. Boro-boro nyisiran buk jabrik dari petang pegat sebelah make paniti. Salakina ngadeg-deg di luar innalillahi wa inna ilaihi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maca ayat kursi. Ya Allah, ya magritos penampakan ya Allah. Ditelak-telak geuning pamajikan. Kena goreng-goreng ge sono gabruk we digabruk ku salakina. Digabruk salakina gogoakan atuh panitih nojos. Megoreng bau nyiksa. Tak bapak boga pamajikan casing geus model kitu eta geus meujeunna di kana kulkaskeun. Timbul pertanyaan di Ibu Asep, Siti Khadijah tapi kedipikayun ke Rasul akhlakna saya mulia aya nu ngadidik Siti Khadijah aya saha caroge nah nyata Rasulullah. Berarti limun bapak yang ngadu bojo soleha syaratna bapak kudu mampu jadi contoh soleh ti heula pikeun pamajikan. Cicing bu cicing gandeng aya nu mamatahan cicing. Betela ku aing tenang. Lamun bapak hayang disopanan ku pamajikan syaratna bapak nu jadi salakina kudu mere contoh sopan ti heula ka pamajikan. Kenapa Siti Khadijah sopan mulia bahasanya? Karena Rasul memberi contoh mulia lebih dulu. Kabojo manggil ya Humairo bunga mawarku cantik kades sekedap. Ibu sok gitu-gitu bisa laku. Denge Udin ieu mah sangeunahna ka pamajikan jenong pamajikan lebih kasar ngajawabna non jebrang apa begitu eta si jenong jeung si jebrang salah tetep imam anu kudu mere contoh lamun makmum hayang soleh bener imamna kudu soleh tiheu itu hayang rakyat soleh pemimpinna kudu jadi contoh soleh tiheu sa pemimpinna salakina anak pamajikan rakyatna ulah nyalahkeun bapak nu bakal dipenta pertanggungjawaban di akhirat berat lalaki ke tugasna sok sakumaha gagahna bapak sorry mau bisa ngabandingan ibu tenang di dalam bu ayeuna mah menurut analisa dunia bahwa manusia yang paling berani cuma satu di dunia siapa? Ibu-ibu. Sakumaha gagahna lalaki kumis segede tai jeung paribasana giliran balik ka imah ditutunjuk ku pamajikanana lempes eta kumis. Berarti ibu boga wibawa. Jadi paling berani di dunia cuma satu siapa? Ibu-ibu. Bukti naon Asep? Bukti nu kahiji, ibu-ibu berani menghadapi kematian. Maaf, cuma ibu-ibu yang berani menghadapi kematian. Ibu boga anak 5 berarti geus 5 kali narohkeun nyawa ngajurukeun anak. Leres teh. Kapan ngalahirkeun teh juruna maot.
makanya disebut pemberani. Buktina naon? Sabab ibu-ibu nu kapok. Atuh anak nu kahiji karak ngorondang, indungna geus olak deui. Kunaon ece kalepasan, kalepasan beuki siang. Keur ngajurukeun mah pan mereka jejeritan. Salaki ngarasakeun teu? Ece mah di kamar jeung bidan ngahajeunkeun orang. Salaki mah di luar jalan-jalan nyotan jinggo. Dari wiridan lalaki awewe, lalaki awewe, lalaki awewe. Ibu mah di kamar. Benar teu Bu? Nyawalin. Menurut ilmu kebidanan, setiap ibu melahirkan seorang anak, maka ratusan ribu urat saraf kecil putus. Pantas nyawa taruhanan. Hebat ibu itu. Cebidan akang salakina leres bubidan bantuan karunya pamajikan geus dak tanaga karunya. Kalak nyampeurkeun, "Nyai, sabar Nyai, sirah budak geus nongton." Leuleung Kang nyeri. Paksakeun bageun tawakal ka Allah akang aya di dieu. Hayo. Leuleung Kang, nyeri. Heujeunkeun Nyai itu budak geus nongtot hayo. Teu boga tanaga deui Kang, teu kuat jeung akang ame tanaga baru hayo. Sok bareng-bareng. Hayo. Pan salaki nanti heula ngajuru. Ketika bidan reuwas si orok bau naon ya. Kalau kasalakina nu lancar ngajuru, orok nate koneng, iya mereka bisa. 2. Kehebatan ibu, keberanian ibu, bukti nu kadua, keberanian ibu, bukti nu kadua, wani ibu-ibu ngiridit. Pangwanian nengah hutang, awewe. Unggal pe ngabring nu nagih. Mata wajar lempang nalaun sabab titiung nepi ka sinal can lunas. Beda jeung lunas mah rapi tiung na ge nyengsol berarti can lunas. Oh diomekeun itu. Lunas. Tiung na lesang. Nukatilu ibu pemberani, bukti nukatilu ibu-ibu pemberani wani nyarekan nu dagang. Panggualak na kanu dagang ibu-ibu. Lamun bapak-bapak biasa-biasa, bapak-bapak yang dahar aya sangungkul sapiring teu aya lauk. Anu ngaliwat teu penima di jalan dugang cikan. Mang, cikan sabaraha paha. Cek tukang cikan 5.000. 4.000 nya Kang. Teu bisa 5.000 Kang. Soalna bumbuna crispy. Mikir lalaki mah, keun bae 5.000 ge dibeuli. Nu penting bisa dahar ayeuna. Daripada aing budak-budak geulah hayam. Can mencita ulugna ngadudutan buluna ngagorengna leuleus manten. Bungkus Kang 5.000. Simpel lalaki mah rasional, henteu seueur bacot. Lamun ibu-ibu nawar, masya Allah, siga make sound system ngomong gitu. Nah iya cikan sabaraha Kang? 5.000. 5.000. Dibakar daging hayam segede pelok meni mahal-mahal teuing nyokot untung teh ulah gede-gede teuing atuh kabarikeun nu kitu mah segede kitu 2.500 di situ mah cenah dagang cikan 100 awewe balanya modal kieu bangkrut aingnya jeung tukang cikan era daripada di lalajoanan pasti aja nu meuli geus lah jam cuma 2.500 bungkus tah jeung roda aing hakan sekalian pusing tukang cikan tah kita baik guys, mudah-mudahan emang mata hampura capek urun dah miluan mudah-mudahan baru dah kurang anu dalaria nomor santren khususna semakin kuat keimanan anak tina iman anu kuat ngahasilkeun akhlak anu mulia mudah-mudahan si jadi ahli-ahli Quran doakeun guru-guru na di dia sini paranjangkeun yuswana dibarokahkeun ilmuna digampangkeun milik rezekina termasuk para santri-santri na di dia insyaallah dipanjangkeun yuswa dan bari berkah ilmu amin sing mampu ngangkat derajat ibu ramana dunia akhirat pun bapa nu dihaulkeun meuneusin jantenkeun ahli surgana Allah ya pun dan tina kalepatan ditampi iman Islamna ditutup aib-aibna ku Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Rabbi ighfir lana wa li walidayna amin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakadap na ba? Ay, sila mata di